Jamaah dirahmati Allah sadayaan belajarkeun kana hal dikeun aya informasi penting angka hiji pilih nyampi anu ngalangkung atau nyampi warga sekitar dieu dan biasana ku Pak Haji Doli ini sakit kunaon di kaum pembangunan diistirahatkeun geus sanes nanaon sareng-sama kasaepan modal. Jadi pada saat itu tangkosnya jantan peluang orang sadayana kalau infak sabalik kalimatan dan nanti harta dititipkeun ku Allah ka urang sadajan harta teh ditarik deui ku Allah Subhanahu wa taala secara paksa atanapi sadajan urang teu aya kesempatan berinfak atanapi sadajan infak teu ditampi. Jadi kurang saja ini nyambutan kasadayana mangga ieu tadi ladang amal umpama harta dititipkeun ku Allah ieu teh ieu mah terus terangnya wios da media enten kang bocor kolom balak luhur kalau tempatnya kubah teh periogi acis kirana 70 juta. Jadi pilih pada reonan mangga pamisa juta ewang betul 70 jam ini pami 2 juta ewang 35 jam saja ini. Henteu 5 juta 500 sawios ari 1000 maksudnya 1000 jam tapi 100.000 ewang. Anda ya terpenuhi kewajiban anu dipersyaratkan ke pemerintah daerah ini. Pemerintah daerah Pak Camat terus mengeluarkan pengantosan yen seluruh kakak sekecamatan Surade wajib berpartisipasi kanggo pembangunan secara jalur agungna 100.000 rupiah. Ada atos dengan naon kalau pemerintah diharapkan itu mangga abdul bisa. Tanu kahiji jadi nu penting mah kekompakan dan kompak. Terbiasa di mendatacan dengan keluarga tacan kakak di luar di sawios panitia parantos nyayeukeun jalur-jalur kamu infak termasuk kaum kalangan milenial. Mangga biasa melalui aplikasi payun aya dina gambar aya QR-na tapi kode tapi barcode foto langsung nyambung. Anu kedua ngeunaan tentang keagamaan di Kecamatan Surade direna dinten tadi Pak Dasar penutupan MTQ ke 45 Kabupaten Sukabumi hiji cermin keayaan keagamaan diurang. Anu biasana Kecamatan Surade aya perwakilan di bidang tilawah teh ngaos kuro urang tadi ayah diutus mah namun kama tahun itu ayah melebet di kejuaraan di tilawah sudah kosong tapi ayah kayaknya juara alhamdulillah mau di bidang tahfidz kata Nabi hafalan menghafal tadi alhamdulillah terlepas juara ke-1 10 juz putra Kujang Parhanti terus juara ketiga tahfidz 5 juz putra oke Sinang Paraing tempat aya Banyuwangi eta Abdul Hakim alhamdulillah nu sanes nama aya nu dapat harapan aya nu teu aja bidoa oge ajakan kasadayana margi arina mina MTQ mah alat kanggo ngajarkeun agama melalui bentuk musabaqah tapi dikompetisikan naon penguasaan terhadap ilmu Al-Quran salah satunya yaitu tahfidz penghafalan tapi tilawah cara membaca seni baca seluruh cabang-cabang termasuk ayat cabang eksebisi atau percobaan sempat awal kali Kabupaten Sukabumi duka kayaknya nanti aplikasi rinci data kita zaman dulu mudah-mudahan para putra orang sadayana termasuk generasi
cinta oge tiasa mendalami ilmu Al-Qur'an. Amin ya Allah. Margi kita yang tadi jelaskan sakidik margi ari namina MTQ mah keterkaitan contoh. Upama orang kali pada miring tilawah 1 juz, tilawah anak-anak, berarti kita menguasai cara baca yang baik. Tetiasa ya bagian murota naik seperti kena sedih baca tilawah. Badai hafalan 1 juz mangga, tapi tilawah kena tiasa membaca. Itu jadi yang keterkait. Contoh keterkaitan berikutnya. Jinten usia dibeda-beda. Upami contohnya anu aya keterkaitan langsung. Contoh bidang cabang tafsir. Jadi ayat cabang tafsir lomba menafsirkan Al-Qur'an dengan 3 bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Arab. Biasa memilih. Dan ieu teh miskin peserta khusus cabang tafsir. Paling aya ge 2 bisa kabupaten. 2 orang juara langsung. Tapi syaratnya nu abot, syaratnya teh kudu tahfidz 30 juz. Eta berarti aya keterkaitan, berarti pamiming pasir tafsir kada hafal. Manya nafsirkeun kita apa itu diantau keterkaitan. Jamaah dirahmatullah kanggo ieu waktos ibados wawantunan biasanya jarang ngebahas masalah yang berhubungan sama dia. Ieu kita aya semacam permintaan di lembaga LPH, lembaga pendampingan halal di UIN Sunan Jati Bandung, bahwa mohon tiasa menyampaikan hal-hal yang terkaitan sama masalah PPH, proses produk halal. Dan di ini bahasa kebiasaan antara masalah halal, haram, fikih kami jarang membahas karena itu ranah kiai lebih pas. Tapi emang kebagai pesanan sekaligus memang upami ningali kana acuan karena kitab-kitab acuan halal haram terkini kontemporer terbaru anu memadai sareng dianggo hampir di seluruh dunia Islam. Nyata buku Al-Halal wal Haram Yusuf Qaradawi di Mesir. Beliau masih zaman kene usianya 85 tahun. Menulis beliau dipesan oleh pemerintah Mesir waktu salita kamu menulis tentang halal wal haram fil Islam, tentang halal dan haram dalam Islam. Ieu teh kitab ieu teh aslinya kitab alim anu ditujukeun ka dakwah ka Eropa sareng Amerika asalna gitu. Tapi kemudian dipakai jadi pedoman seluruh dunia Islam. Kumargi banyak hal-hal baru anu diungkapkan ke beliau tentang penghukuman halal haram pada sesuatu. Ari halal haram teh Bapak Ibu jadi berarti menyebut status sesuatu. Nah, Aisyah iya halal haram. Bismillah. Pada prinsipnya air mah halal. Disebut nanate bahan positif di alam air. Tapi mungkin ayat kaidah dasar bacaan haram. Jadi ayat 12 kaidah tentang halal haram. Kaidah itu prinsip atanapi rumus. Pemirsa kolam rumus, kaidah, prinsip ada takena lah. Anu gampir menjadi patokan kamu sanes. Kaidah anu kahiji anu berhubungan dengan sareng halal haram teh nyaeta al aslu fil asya al ibah. Asalna segala sesuatu teh mubah atanapi boleh. Jadi segala sesuatu di dunia ieu pada asalnya boleh. Cek hukum awalna
ieu teh dirumuskeun dalil atanapi kaidah ieu teh ku para ahli, para ulama zaman baheula jadi sepakati. Jadi al aslu bil asya al ibah. Terus sampai harapakeun barudak di santri. Eta kaidah kaiji. Jadi kalau hukuman hiji perkara pada prinsipnya mah halal segala sesuatu di dunia ieu teh. Mungkin berikutnya aya pengkhususan. Kan hukum asal eta. Aya pengkhususan naon? Aya berdasarkan dalil-dalil atau nabi riwayat-riwayat atau nabi hadis-hadis atau nabi informasi-informasi yang menyebabkan sesuatu itu tidak halal. Menurut para ulama bahwa seluruh di dunia itu keseluruhan diciptakan ku Allah itu memang kerurang manusia. Ja'ala lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. Jeung araranjeun kabeh naon di langit jeung di bumi. Naon masa dipasikeun ka urang? Sabab urang teh khalifah bil dikasih tugas. Jadi kumaha Rahman Rahiman Allah masihan tugas ka urang bari dipenuhi segala sesuatunya atau nabi dipenuhi kebutuhannya. Cara orang miwarang kan udah mal mang pang maculan di kotakan lamun omongan anak kesepakatan itu unggul pasti kurang beri sayukeun cai sayukeun kopi sayukeun pisang goreng wedang sayukeun sagala rupa aya sayukeun naon sababna urang heuda urang tos nitah gitu kecuali upami akan nanti awal mah pangagawenkeun ieu pokona teu apa itu ieu pokona beres bayaran saanu teu beda berarti namanya tahsis penghususan tina kesepakatanna tadi ta Gusti Allah oge nyiptakeun urang teh masihan anugerah ka urang berupa naon segala yang ada di langit dan di bumi apa urang mampu memangah kanggo urang itu ta ieu menjadi dalil menurut para ulama al aslu fil asya itu dibahas yang tahu isna memang sanesna innallaha sakhkhara ma fis samawati wa fil ardi sakhkhara lakum ma fis samawati wa fil ardi Allah menundukkan segala yang ada di langit dan di bumi teh jeung urang makana sanesku hebat-hebat yang jami upami aya misalkan sato ngawaro ka urang eta teh ku Allah sebenarnya dia ditundukkeun eta dalilna tadinya atawa urang merasa hebat ieu tatangkalan urang direka-reka dijieun namanya teh kan anu bonsai di bonsai wah jadi gaya eta teh lain sebenarnya lain bener-bener ting urang lain pinter-pinter ting urang Allah ngabukkeun gitu sebenarnya mah gitu dalilna tadi tapi nyata urang dipasangkan kewajiban bahwa segala sesuatu itu menjadi boleh terkecuali ada sebab pun tidak bolehkannya gitu bahwa lamun teu aya jami di dieu di Surade kosong ieu teh urang teh ngaku ieu tanah abdi ieu teu naon teh bae da memang gitu ngan ternyata aya nyanak surat tanah we baru belakangan berarti katasis teh kenging nah ini kata ayah nu mampu teh aya boleh gitu kaidah umumna mah gitu sami dina masalah eta tah ayeuna mah ari halal haram dina ieu mah margi seueur teuing panu halal diharamkeun teh yang tawisna Yusuf Qaradawi membagi tentang halal haram teh aya kanggo urang pribadi aya kanggo pergaulan sesama aya kanggo pergaulan sesama manusia aya kanggo penggemaran sejabikeun aya tapi teh anu ngabahas di hubungan pribadi we urang terus tadi tentang mamen eta anu
hal-hal anu boleh atau tidak, halal haram. Teras hari ayeuna ari anu berwenang menyebut halal jeung teu saha atuh. Oleh aya pendapat at-tahrimu wat-tahlilu haqqullah. Ari ngaharamkeun jeung ngahalalkeun eta menjadi hak Allah. Wahdah sendirian Allah. Allah nyalira punya hak menghalalkan mengharamkan. Ngan Allah teh kan menyampaikan informasi itu teh melalui ajaran. Ajaran teh melalui utusan, melalui rasulna. Jadi orang teh bisa langsung mah. Koma orang seueur kokotor susah komunikasi kepada Allah langsung. Biasa pan urang mah beda makomna. Tah berarti menuju jadi pedomanna berarti dina Al-Qur'an sareng hadis informasi-informasi apa yang dihalalkan dan diharamkan oleh Allah tentunya. Gitu. Jadi sebab anu menjadi kewenangan atau yang berhak menghalalkan dan mengharamkan itu hanya Allah. Itu kaidah yang kedua. At-tahlilu wat-tahrimu haqqullah wahdah. Jadi ngaharamkeun sareng ngahalalkeun hiji perkara itu menjadi hak Allah. Kene yang dapat dibahas kaidah-kaidah masyhur 12 dua we lah. Ayeuna kembali karena bahwa yang menjadi tadi segala sesuatu itu pada awalnya boleh. Al-aslu bil asya al-ibah. Air boleh, sare di masjid boleh, naik itu boleh. Namun misalkan ngambil cau di kebun batur, nah yakin aku kaidah kita, bukan kaidah pengkhususan. Namun teu apa, cara teu aya nu bogana boleh, asal nama gitu. Tapi lamun aya pupuk pemiliknya nu menguasai jadi tidak boleh. Aya pembatasan seperti itu. Tak ayeuna informasi bahwa Allah parantos menghalalkan jeung mengharamkan dina Al-Qur'an. Mangga urang mendingan. Nu kahiji anu diunggalkeun tadi dina pembukaan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyib. Hei manusia dalalahar kumararaneh cek bahasa orang mimma tina naon-naon wae fil ardi di ieu bumi halalan thayyib anu halal sareng anu sae. Halalan terkait kaidah agama, thayyibah terkait kaidah negara dan kesehatan. Itu jadi beda. Naon ari agama agamanya berarti karena hukum agama halal. Jadi makanya aya istilah aya yang halal tapi tidak baik, ada yang baik tapi tidak halal. Itu. Bahkan kaditu nama contoh anu halal tapi tidak baik kanggo anu mah ngumam petis menjadi tidak baik sebab akan berdampak. Itu kita disebut halal tapi tidak baik. Atanapi baik kau diri nama menteu halal. Contoh nama ayeuna jengkol keur si A mah baik, keur si B mah mungkin nyeri cangkeng. Nah, beda karakter itu. Baik tapi bahkan upami berakibat fatal mah bisa haram kalau seseorang yang baik. Tapi bedanya baik jengkol mah berdampak. Mungkin aya anu menyebabkan penyebab sesuatu berubah status. Berubah status halal haramnya. Berubah status halal haram teh terkait nama mungkin dibahas di pangkarmung aya nama nabahasna tentang bahwa Allah teh anu punya
kewenangan menyebut halal sang haram. Tadi nu kahiji Allah nyebatkeun yen urang teh kudu ngakmam segala sesuatu anu aya di anu gerakeun Allah di ieu bumi teh anu halal dan baik. Anu kadua ieu diseru ka para rasul baheula ya ayyuhar rasul kulu min thayyibati. Jadi sami rasul-rasul diutus satu-satu kacan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyembah diseru kana memakan sesuatu yang baik. Jadi teu aya berdasarkan ieu dalilna teu aya begana misalkan Nabi Sulaiman sok ngakmam naon kalong gitu atau nabi naon gitu kan diurang ayeuna teu baik. Teu baik terus. Anu katilu kulu min thayyibati ma razaqna. Hegalahan dari yang baik-baik marojabna kuta. Ternyata anu aya di bumi itu adalah rezeki Allah tadi seperti tadi bahwa Allah menciptakan orang dengan fasilitas. Bahwa prinsipnya mah anu dihalalkeun ku Allah diperbolehkeun makan di dunia teh di bumi itu adalah halal dan baik. Itu adalah prinsip utama. Salajengna contoh anu tidak boleh naon wala taqulur riba. Nah, contoh tidak boleh memakan harta riba. Atau nabi pengharaman tentang khamar ismun kabir. Jadi dina pan bertahap. Pertama waktu sholat kene wala taqrabus sholata wa antum sukara. Tekeng eta mah tahapan bahwa Allah melarang sesuatu dengan cara-cara yang sangat lembut dan bertahap. Tapi berikutnya Allah menyebut bahwa khamar teh merupakan sesuatu yang haram, termasuk perbuatan setan. Contoh gitu. Jadi berarti asalnya seluruh minuman boleh, tapi kemudian ada yang ditahsis menjadi tidak boleh. Ta'ayana maka dia perkembanganna. Jadi upami bade mengetahui naon-naon anu dilarang ku Allah dari yang umumnya diperbolehkan, maka cari we dina Al-Qur'an sareng dina hadis-hadis Rasulullah. Itu prinsip naon. Aya seueur pan-pan. Mung perkembangan ayeuna berbeda. Berbeda kumaha dina cara ari baheula mah anu ditetapkeun ku Allah halal jeung haramna hiji perkara teh anu sifatnya murni. Contoh air tadi. Cai mah halal. Lamun cek bahasa kesehatan mah disebutna teh bahan positif. Artinya bahan yang diambil dari alam. Cai mati alam pan ngeduk tanah keluar cai. Anugerah ti Allah, rezeki ti Allah, boleh diminum. Ngan lamun kadieuna keun lamun aya ternyata eta teh tanah batur, kudu minta izin asina urang. Tanah anu dianggalina gitu. Atanapi ternyata kadieuna keun manganggo alat, berarti kena beban ongkos. Halal lamun kudu mayar. Komo lamun ka ayeuna mah diamisan ke jus jeruk sajabina. Nah, eta mah komo tambahan ada tambahan. Berarti bukan positif, namanya olahan. Jadi segala sesuatu yang asli diambil dari alam disebut positif. Bahan positif cek ilmu kesehatan. Ari Al-Qur'an mah teu menyebut positif negatif teu dina dalil. Pokoknya ayat tapi tidak membahas hal-hal yang berhubungan dengan olahan. Nu asli ya murni. Al-Qur'an menyebut gitu. Lamun olahan zaman ayeuna fenomena ayeuna berbeda cara penghukumanana. Tadi sebab hiji hukum halal haram sesuatu anu hubungan dengan imam jeung dieueut urang
eta teh terkait dengan kahiji bahan naon namun olahan. Contoh ieu cai teh bahanna teh pertama cai herang, anu kadua ditamihan teh. Tah disebutna teh bahan caina itu bahan utama, teh itu bahan penolong namanya. Upami digulaan bahan tambahan, berarti teh manis. Asli nama cai, ditamihan teh, ditamihan gula. Cai bahan utama halal pasti. Kemudian teh bahan di alam dari metik dia halal positif. Gula aya anu ti alam langsung upami anu di nyadap. Tapi upami gulana di pabrik aya olahan deui. Kudu aya pernyataan bahwa eta gula halal. Di mana orang apa? Aya nama aturan. Maka aya keterangan disebut sertifikat halal. Maka kalau umat Islam upayakeun berarti papa mencari makanan dan minuman atau napi aya opat terkait opat hal anu terkait dengan kudu halal, makanan, minuman, obat sareng kosmetik. Itu. Jadi kudu nu ngutamikeun anu yakin halalna. Al halal bayyinun wal haram bayyinun. Anu halal mah jelas, anu haram teh jelas, anu teh jelas kumaha? Anu setengah halal setengah haram. Itu puguh itu. Halal haram jelas aya. Tah supados jelas anu hasil olahan itu maka pemerintah melindungi segenap umat Islam termasuk seluruh manusia dipastikan hiji produk teh halal teu nanya nganggo sertifikat halal menurut negara. Terkait kunaon sabab aya olahan diolah tadi kusaha bahan, kedua olahan atau tapi proses anu katilu anu menyebabkan robihna hukum anu tadina halal atau napi haram teh nya dampak atau napi akibat atau napi naon teh kelanjutan risiko saatos ngaeut ieu teh nang jadi puyeng ieu ngeleyeng. Nah, kredit aya naon gitu. Tah upami anu ngaeut ieu minum misalkan minuman naon anu tadina memang yakin halal tapi jadi ngeleyeng jadi dia. Nah, eta tidak baik, bisa jadi haram pada tahap tertentu. Gitu. Eta teh robah hukum. Bisa robah mau dirinya sendiri atau kamu atau secara umum. Itu terkait bahan. Salajengna jamaah dirahmatullah kan ada aya deui anu bisa menyebabkan langsung loncat karena kaidah anu ke-12. Ad-daruratu tubihul madrur. Jadi ari keayaan darurat mah bisa memperbolehkan tadina terlarang. Nah, ya bisa memperbolehkan. Lamun tadina nu jelas contoh darurat di leuweung aya makanan pas ditinggali ka belah kenca aya punten aya babi atau nabi babong di dieu. Beunang eta teh naon dimakan. Ngeun teu kenging teu ka wareg geus dibawa deui sasana teh meunang. Jadi saharita tepi ka teu laleuleus tidak mengancam kematian. Jadi diperbolehkan itu karena menjaga hal lain anu lebih penting diantaranya menjaga dari kematian. Maka diperbolehkan tadina haram karena kedaruratan tertentu boleh. Tapi eta ge setelah berusaha pas arek eta dimakan misalkan daging babi teh pas ngalieu ka pelapang keur aya cau teu kacing babi kudu ditunda emang cau itu contoh eta disebut kedaruratan teh bisa berubah hukumnya. Tah ini geus berusaha tegara kan ya. Urang lanjutkeun jamaah rahmatullah sakedik deui.
bahwa anu dalam perkembangan terakhir terutama kaum orang umat Islam anu kedah janten pedoman kanggo memastikan kehalalan hiji perkara produk terutama dina 4 hal makanan, minuman, obat sareng kosmetik maka harus yakin bersertifikat halal. Kecuali bahan-bahan yang sifatnya positif atau nanti langsung dicanang di alam itu mah insyaallah halal langsung selama memenuhi kaidah kehalalan tadi oke. Maksud kaidah kehalalan teh nya betul-betul halal tidak tekeng atau nanti di tempat-tempat yang diperbolehkan. Kanggo memastikan hiji anu 4 hal tadi halalnya kanggo orang para pengguna maka cek status sertifikat halal biasanya sampai logo MUI terus nomor halal. Bahkan tahun 2022 ini upami terlepas para ditetapkan ke pemerintah bahwa seluruh makanan, minuman, obat dan kosmetik itu harus sudah memiliki izin edar. Izin edar ke mana? Jadi hiji barang diproduksi banyak dan mau dijual atau dikirim ke orang dibagi dan sebagainya. Sanes kaunya diraeu, dibagi diedarkeun ke batu. Boleh dimakan ke batu. Tah itu harus punya izin. Salah satu izin edar teh adalah sertifikat halal. Dia tahu saya BPOM. Eta. Jadi kanggo sadayana pengusaha marang Pak Surade. Eta teh kita gaduh sertifikat halal asli monggo sareng. Mungkin aya kelompok pengusaha kecil UKM atau nanti industri besar. Upami kanggo UKM aya aturanna anu asetna di bawah 125 miliar itu mungkin aya pendamping halal kalau menentukan kehalalan. Nah di Surade ge aya pendamping halal. Alhamdulillah beberapa perusahaan harus didampingi kecil besar makin aya aturan tersebut. Berenya dira mana ngajukeun ka namina halal go ID tinggal bayar. Upama yang gratis maka bisa konsultasi kami lah. Kalau gratis mah ya khusus mau kan. Bina jamaah 60 sakitu diatur. Mudah-mudahan urang aya wawasan seperti bahwa kanggo keyakinan dari makanan teh berpengaruh kepada kepribadian, bahkan berpengaruh karena semangat hidup dan sejabana, termasuk ke anak-anak, termasuk karena diajak ibadah sejak besok eset yang tawisna karena faktor makanan yang diragukan. Karena itu kita harus memastikan bahwa makanan dimakan kurang dikonsumsi kurang betul-betul halal. Upami kurang terbiasa memastikan halalnya maka pastikan aya sertifikat halal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.